Nah. Ya, jangan modal ngebon jagong. Alhamdulillah. Ayeuna gancang mandi geura salat maghrib. Geura salat maghrib. Nya, heeh, gitu ya. Nya. Ini sudah mau maghrib, sudah mau azan maghrib, saya masih jalan, si bapak ini masih nyangkul luar biasa. Sudah mau azan maghrib, masih nyangkul. Pak, geus rek maghrib, yo macul keneh. Iyo, Pak. Yo, oh dia nyangkul menjelang maghrib karena teduh. Iyo. Maghrib, macul keneh wae. Ti jam sabaraha maculna? Jam 3, Pak. Oh, dari jam 3 sore. Ieu mau naik melak naon? Jagong. Cantik gak? Video apa cantik? Bapak ini mau nanam jagong. Sabaraha ieu sawahna di dieu? 100. 100 itu 1.400 meter luasnya. Terus dipelakan jagong, kunaon teh dipelakan pare? Atas kan ya pare. Nah, ini melak jagong. Iya, tanam jagong. Boga kuli pacul ke sorangan, kunaon teu dikulikeun? Ada ya mah tinggal emang tinggal ngasep. Gitu, Oh. di uluku gitu. Jadi meh biayana teu mahal teuing. Mohon. Ya tujuannya dicangkul agar biayanya tidak terlalu mahal. Nyangkul pinggirna we jukut gitu. Oh. Teu boga budak. Gaduh. Sabaraha hiji budak? Tilu. Geus karawin kabeh. Atos. Bapak di imah jeung saha? Jeung ibuna we. Duaan. Ya sareng kulawarga putra gitu. Nah, budak ngilu keneh jeung bapak. Mohon. Sabaraha urang nu ngilu jeung bapak? Hiji deui. Saurang deui geus kawin tapi. Atos. Nah, ini udun. Oh. Bisa enak udun. Hah. Oh. Terus CF gasna. Sok coba. Ini menjelang maghrib masih nyangkul. Maghrib, Pak, maunya macul wae urang Oh. uih. Iya ge bade uih. Heeh, saya ngajak untuk pulang karena ini sudah mau udah azan maghrib. Gitu. Mas, terus hurung belah mana imah teh? Tapi budak geus kawin bareng jeung bapak teh. Atos. Bareng jeung bapak. Urang ka imah geura hayu. Mangga mangga. Anu naon balik? Nya mapah we. Oh, jauh lempangna. Cakep. Kalau motor bonceng ku abdi. Ayo ka imah bapak. Oh. Ini rajin mengerjakan punyanya orang lain. Biasa 1.400 meter bagi dua. Jadi kebagian kalau hasilnya tuh 700 meter tanam jagung. Ya banyak. Oh. Maghrib-maghrib masih nyangkul. Rajin. Tenaganya masih gede. Mau naon eta? Oh, paculna tuh di dinya. Nah. Ayo, Pak. Oh. Maghrib masih nyangkul. Biar teduh katanya. Iya. Pulang. Kita salaki. Mati asli mah di dia. Asli. Nah, ini nih. Bapak rajin maghrib maghrib masih macul. Memang kebiasaan. Mohon. Oh, ini katanya kebiasaannya nyangkulnya itu Iya. karena ngejar teduh Iya. dari sore sampai isya kan? Iya. Oh, bener tuh, Bah? Oh, dari sore sampai isya. Jadi si Abah mah maghrib teh hijikeun jeung isya. Nah, karena nyangkul maghribnya disatuin sama isya. Sorangan didinya. Mohon. Ayeuna nek melak jagong. Mohon. Melak jagung tuh nu diperlukan naon wae. Saya mau nanya sama dia, mau nanam jagung yang diperlukan apa saja? Jagung saja. Nah, jagong. Bini jagung seberahaan? Jagung 500 ya. 500 naon? 5 kantong. 5 kantong teh 500 hargana. 500 ribu. Bini jagong 5 kantong, sekantongnya 100 ribu. Mohon. Nah, jadi 5 kantong 500 ribu. Bini jagongnya 5 kantong 500 ribu. Udah, pertama bini jagung 500 ribu. Naon deui? Obat, obat rumput. Obat rumput. Mohon. Jangan naon? Nya semprot. Ulah atuh cukup diobatan. Biar mati cenah. Oh, jangan, nanti merusak ekosistem. Baiknya oleh Bapak di koret aja. Kalau, nah saya nggak mau rumput itu disemprot. Itu nggak boleh dalam dunia pertanian rumput disemprot. Iya. Nah sekarang kalau itu rumputnya dikoret, Bapak muruhkeun ngored sabaraha? Palingnya genepan atau Genepan kali kali genep. 60 kali genep 360. Mohon. Nya geus 400 we nya. Geus 500 we. 1 juta tah. Nah, cukup eta unggul kan? Gemuk sabarahaan? Gemuk ke paling ge sakintal setengah. Sakintal setengah sabaraha? 2 kali mupuk. Heeh, sakintal setengah sabaraha? Orea sareng Posca mah 27. 2 juta, 2.270.000. Mohon. Terus Orea 200. Jadi 470. Cukup. Cukup. Jadi modal ngebon jagungnya 1.470.000. Nah, geus ku abdi dimodalan kabeh. Nya, dimodalan kabeh. Jadi kebon jagung ayeuna abah tengah modal. Mohon. Tinggal mudah-mudahan hade metik hasilna. Mohon. Amin. Itu, gitu. Mohon. Nya, Iya, jadi ya saya harus memberikan stimulus sama abah. Abah lagi nanam jagong biar hasilnya baik dan kemudian karena 1,5 juta tuh berat bagi abah. Nyabahnya. Yang 1,5 juta dengan modal kebon jagung teh hese kan? Hese. Nah, nanti kita biayanya kita beri, kemudian abah tinggal nanti metik hasilnya Iya. dari kerja kerasnya. Iya. Jadi abah itu hari ini ketemu saya karena kerja keras. Saya 3 kali balikan ke situ dari tadi. Iya, iya, iya. Pertama masih nyangkul juga. Iya. Saya muter lagi, saya lihat masih nyangkul juga. Saya udah habis lagi ke tempat lain, masih menjelang maghrib, balik lagi abah nyangkul juga. Jadi 3 kali balikan abah masih nyangkul. Artinya abah pekerja keras harus Iya. dihormati. Betul tidak, Abah? Betul. Gitu. Hasil bekerja kerasnya melahirkan anak 2. 2 budak teh? Tilu. Tilu. Eta teh hasil kerja keras teh. Kerja keras malam. Nah. Nah. Ya, jangan modal ngebon jagong. Hatur nuhun itu aja. Alhamdulillah. Ayeuna gancang mandi geura salat maghrib. Betul. Geura salat maghrib. Nya, heeh, gitu ya. Nya. Cager, 3 kali balikan eta abah aya di dinya. Ya, jadi orang-orang yang kerja keras mengerti dihargai. Ya kan? Jadi mudah-mudahan ini pelajaran orang yang tua seperti ini masih bekerja keras, masih nanam jagung. Mungkin dia juga lagi bingung, sambil nyangkung itu sambil bingung modalnya dari mana katanya deh. Ya, sore hari ini kita sudah bertemu dengan Abah, Abah naon? Arim. Bah? Bah Arim. Bah Arim. Dengan Mamah naon? Darman. Ini Mbah Arim dengan Papih Arim dengan Mami Carbon. Carbon? Awang. Ah, Carbon. Sudah ketemu membuat ya kita hidup ini harus saling bantu satu sama lainnya. Nuhun abdi terasnya. Ya, nuhun. Sehatnya. Nuhun pisan. Nuhun. Pohon sesalaman. Nuhun. Pak, punten. Mangga nuhun. Nuhun. Pak, nuhun. Ah, nuhun. Ngimpi naon peuting Mang Arif ya. Tanpa kata ku terhimpit raga, sunyi tak bertepi, senyum rindu. Bedog, Nah. Ya, itulah sekelumit kehidupan masyarakat, orang-orang yang masih bekerja dengan tekun, dengan giat, tidak bergantung pada siapapun, dan Allah akan senantiasa memberikan pintu rezeki bagi siapapun yang dalam setiap hari bekerja keras.